Aduh Gusti tapi ampun Tokiat nampika sedih Gusti Duh diridihin pinasti ninggangkana tulisan paceng ninggangkana tulisan sanes mungkir kana takdir sanes mumpang nampi kadar geningan Ona manak cocopi bae abdi pasrahkan aku Aba ikam anu ngagaduhan kuburan panca abdi pasrah kanu aku baik kamu ngagaduhan kuburan panca abdi pasrah sukarela sanajan Gusti pasti kudrati makawasa geningan kudrati maha kawasa aba ika manu ngagaduhan kuburan panjang jadi papa tadi tenggang nyerina kabina-bina baikam panan kia karasana panan abong-abong teuing titis tulis diajali tesangka saujung rambut tayana paede linglung disarangan Mamah Nasari Goro dipuja dipuji sing oreng gening oleh bar abah aman kasepuhan jomi disarangan kumaela lalina daeng meduli Bapak Juki disarangan nama Atam di Cikopo lalita daeng meduli sulaya dina panyangka lalita daeng meduli sulaya dina panyangka geningana Kang Semar anu bager disarangan Mama Sutirake di Sampora harian batin cerik dina hate apa adung disarangan kuma ijan ngagaduhan pamancingan kasaha abdi nyalindung Pak Tono kumisi sarangan ku Mama Siti Alia kutana kiari nasib Bapak Adang disarangan ku Mama Karati bakana kau maci kampe kasaha abdi nyalindung Mama Neneng Layung Sari anu bageus nyadiri geningana oyong disarang Bapak datang pawarengan lintas kamoji nyadiri masih tariti Bahrati masa sepuh kamoning disarang anak kuma oti masih eling geningana Abah sama bos jet pam disarangan aku bonda ujung disayang saya daonona daun saga
Bapak Haji Dali Mas Soro Motoropes Pakoboyang Karawang di Salma Dewi Ibu de 3 bintang Walet biru anu bageus Abah Aho penasaran canaka sabar deui saya pada sim disarang aku maona di jome yurang kepayun heula cipina jalan Banjaran lemur abdi teuy disarang aku kubi Ester bajidora sitara bakana sera masih eling berapeti di pinang jalan Banjaran lemur abdi sisi jalan Gedingana Abah Sangda Ketua Ebrek Jaya di sarangan aku mantai anu bageus jangkurilo manuk hideuh Abah Fahri anu bager Abah Fahri tepin mereka ngawi Abah Fahri wakil ketua Ebrek Jaya di sarangan aku Mama Ipa masih antena masih loda Abah Aca Bendahara Ebrek Jaya di sarangan aku Mama Hajanti deui saya lain-lain kau nabi lancaber Bapak RT Uya anu bager di sarang anakku Ibu Sapna lancaber tita berang Abah Ahrob Balagadona di sarang anakku Ibu Asi Kali Oyon lain-lain milik abdi Mama Ambara di sarang anakku Bapak Sadim anu bageus baca dengan di kerja rah katuka Pade raga di sarangan Mama raga di pirgas anu bager anu saya jadi banglamona osok Paripola Pade raga di saranga Mama raga di pirgas aduh nancana lama di zaman baheula Pade raga di sarang Mama raga di pirgas osok ngawawa aduh Allah iya Abah amat kesepuhan Jomi di sarangan aku Mael lain teu niat trek nonda salipi sarangan ku Bunda Aisyah setiap kawan disusu mampu ku jauh di teang Bapak Ukara bos lampu anu bageus di teang mah puguh angan
Abah Purayut kuncen water asite kanu bageus di teang mah hoyong disarangan ku mamah alagi di teang mah puguh angga apa nawinda disarangan mamah winda anu ngagaduhan situ kamoji ya diri masih cariji Bapak Ajan anu nyileuk sorangan di Cikopa bager pisan salira gede di api Mbah Jemprang anu ngagaduhan radio cahaya mata di Sukamana ulah kajauhan teh Cikuray gunung Cikuray tepati Bapak Sarja Satpa Truli Purwasari anu bageus apa nanono Edan Eli Kalijurang Purwasari ulah ngajauhan teuing Bunda Aisyah anu nyileuk sorangan di Tegalawangi ulah ngajojonan teuing ngacaturkeun kasadawa Bapak Wakil Ajon disarangan aku Mama Amah dirantengan anu saya Bapak Amon Bos Arit disarangan aku Mama Ane deui saya Mama Iis disarangan aku Pak Haji Omah di Tegal Haru anu bageus da di mana nyimpan rokok di Nagala Pak Hendi bos buah-buahan di Babakana Cikampek di Nagelas sudut wae Aki Winter Purasari nah di mana arek poho abasa nama ketua Ebrek Jaya di sarangan aku mantai salamina emot wae nah di mana arek poho Abah Fahri wakil ketua Ebrek Jaya di sarangan aku Mama Ipa bager pisan Abah Asam bendahara Ebrek Jaya di sarangan aku Mama Haja Eti salamina Bapak RT Uya di sarangan Ibu Sapna salamina emotoe Abah Ahrob Palagadona di sarangan aku Ibu Asih Kali Oyo Japati Mama Amara di sarangan aku Bapak Sadif deui anu bageus Bapak RT Salih di sarangan aku Bunda Aisyah mangga ari dina sani sok aya bae lepatna geuningan Kang Kus anu nyileuk sorangan bakan loa salira kedadi api ulaka jongo-jonang